asupnya masih jago teh mah. Ajeng nu bikang nalin. Kembali lagi sama Ampi Official guys. Hari ini Ampi mau ngabisin itu, beresin batak sambil dengerin seruling ya. Oke. Tuh posisi abis hujan. Asupnya masih jago teh mah. Ajeng nu bikang nalin. Habis hujan. Haseup atuh mirun seuneu. Nyangu akeulnya. Naheran cai. Naheran cai.
Thank you.